Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman Konten TV dimanapun kalian berada, bosku bosku, cinta-cintaku, sayangku, mua mua mua. Acong di mana cing ya? Pasti penasaran. Kang Ope AB. Pokoknya mah dinten ayeuna atau hari sekarang Acong bakal tarung, bakal ngajajal suara Kang Ope. Masalah joget mah Kang Ope geus biasa. Bener teh? Joget mah energik, main nama panggung-panggung dirak-rak. Hancur pokoknya. Hancur. Joget mah pokoknya mah ah beak panggung teh. Ti luhur nepi ka handap, ti luhur nepi ka handap, ti handap nepi ka luhur, beak pakai joget. Oh gitu. Tapi kan ngabongkar bongkar. Beak digadekeun. Panggung mah mungkin atuh. Ayeuna yang nyobaan sorana. Nah, sok Mang Ope. Ayo ah. Kurang ajaran. Nah, siap. Ya, cek urang ge. Acan-acan geus beda nada. Tina ieu Teu nyetel berarti. Ah, Teu nyetel. Hah? Teu nyetel, can nyetel ya nak. Siap. Tok. Ya, teu nyetel. Sekarang kena sok neng. Sarua. Ah, sarua. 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 Tah, beda tah. Sekedap. Ya, eta. Oh, salah. Aduh. Aduh, tengah modar teuing heula teh keserius lagi. Ah, feeling. Ini. Nah. Nah. Ya, sih. Nah, ada nggak? Nah, siap. Sok, enak urang tes lagu Sunda we, lagu Sunda heula. Mang Ope. Mang Ope biasa lagu naon? Ah. Aduh bagja pisan nari kodek ngalarisan nu numpakna geulis pisan ate sok seseredetan. Aduh, bener. Rek naon lagu eta di dinya? Henteu, maksudna bareng. Oh gitu. Bareng Oh, kumaha saruan teu Oh, gitu. iya. Tapi emang punten sanes bade Ngaguruan. ngaguruan atau mematahan ngojai kamari. Wah. Ngan ieu mah sharing. Ya. Jadi ngojai ka monyet. Monyet. Lagu teuing mah. Ah. Sok. Siap. Aduh, bagja pisan. Narik ojek. Naon eta? Karena naon eta? Aduh. Ah. Oke. Oh, kan ade, kan ade. Duh, aing mah we. Wah, Geus geus. Ah. Aduh, bagja pisan. Lain. Oh, F, F. Oh, iya, siap, siap. Aduh, bagja pisan. Narik ojek ngalarisan. Aduh. Penumpang geulis pisan. Hate sok seseredetan. Oke. Keur kasalamatan nu geulis kedanya penganya. Bener teu? Sanes akang teu uyahan neneng. Aduh. Cunihin teu pisan-pisan. Ah, benar. Luar biasa benar. Tah eta sebata Kang Ope multi talenta. Sok saos. Naon teh gaya-gaya. Ah. Ciri khas kan Kang Ope mah ti baheula Ti baheula. joget atuh. Ya. Ai sora mah dah sakitu mah. Pas-pasan Anu mah. Yang penting mah intinya tiap Kang Ope ulah pales. Eta eta unggul. Ah, gitu. Asal asup we ka lawang panto. Ah. Ulah atuh eta mah. Mau panto batur. Nah, enak urang lagu menu mellow. Ah, mellow. Anu ieu nih lagu Cep Abil. Apa? Tah, Cep Abil. Cep Abil. Ah, sok. Sok. Sok koyong Nah. ngebatkeun nah. Sok. Nah, cek kok kan setik. Sor kopina. Sok koyong. ngebatkeun lamunan anjeun. Sakitu an Oh, kana F. Ngogo tetepan sok hoyong nyieun ieu kakang tapi karasa asa leuwih kasiksa nalangsa. Mun teh mah anjeun rek ngagoda, duh geuning ku tega. Matak tong anu sebetulnya teh ulah Hese nya. Lain ulah ngababarikeun ka orang seni teh. Oh. Matak lagu teh penuh arti. Eta. Eta Cep Abil tapi lagu eta tapi ka ngabludak teh ku karyana Oh. luar biasa tuh asa awalna. Eta di panggung oge kuakeun ka ribuan nonton. Termasuk kita-kita berenya Nah. di panggung tara kaliwat eta lagu eta teh. Aya wae. Aya wae. Setiap manggung pasti grup mana pasti lagu eta mah. Wah. Kamu lagu-lagu Bapak almarhum The Legend, Oh. Bapak Haji almarhum, Bapak Darso, Darso muhun. Laguna kabeh dikenang. Sok sanaos anjeunna tos daya tapi laguna masih mendunia atuh. Bahkan sedikeun karakter ge seueur nu nurutan. Tah, eta. Eta. Jadi contoh ke urang mah pe. Betul. Regenerasi merenya, enggak urang teh kolot teuing Nah gitu. Can can kolot. Mau pe sabaraha tahun? Ah, kali oge ngora keneh. Sabaraha tahun? Wah, atuh. 48. Wey, serius? Serius, ijo hiji. Oh, alhamdulillah. Tapi beungeutnya Oh, beungeut mah hancur. Kolot. Kolot betul. Abdi oge kelahiran tahun 84 berarti nanti 36 tuh. Geus lumayan lah kolot oge. Ah, eta. Tapi urang ulah putus semangat untuk berkarya Nah. karena regenerasi urang ya nu anak muda Nah, eta. muncul ge masih nungguan karya urang. Betul. Ternyata urang kan nge-MC berdua sak karakter ya. Nah, bener. Bareng jeung Kang Ope, nami ayeuna di konten abdi ye nya. Da kumargi rek ngider teh nama jeung Kang Ope teh rek neangan sesuatu tapi berhubung cuaca tidak mendukung. Tidak mendukung ya di dieu lah di kediamannya Mang Aye. Ah, eta. Jadi Lap sumai. Lap sumai. Tah gitu. Tah gitu Mang Ope tentang masalah konten. Mang Ope kan meureunan sharing konten oge da. Ya. Mang Ope ge gaduh channel meureun nya. Aya, aya. Aya kaleresan. Ya urang saling lah nya, urang saling mengisi, saling mengisi karena masyarakat itu perlu hiburan, Betul. Khususnya kan sekarang mah lagi banyak-banyaknya Medsos. pemikiran nah, medsos. Ah, medsos. Tapi konten kita jangan lupa like, share dan komen. Eta. Subscribe terminal mah ya.